Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah wa karrama alaina bis salamah. Walhamdulillahilladzi azhara samsal wujud ala mutali rahmatihi lil alamin wal wujud. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul wadud wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul maqam mahmud. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajmain. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyshiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man adzama fi maulidi kuntu safi'a lahu yaumal qiyamah. Wa qala fa inna wasilati syafa'atu lakum. Wa qala man asbaqun nas bisafa'atika yaumal qiyamah. Qala man qala la ilaha illallah khalisan min nafsi. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib khotamah halaqah riyadhah, para sesepuh-sesepuh khususon al mukarram al muhtaram sesepuh Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Korwil Karawang Liwah Rengrengan, para generasi muda Suryalaya di MPS, para masyayikh, para murabbi, para muallim, para asatidz, para penyelenggara dari berbagai tempat. Wabila ulah sahibul awqat yang telah mempertemukan waktu acara yang mulia ini, yang telah membacakan ayat suci Al-Quran, tambi, tawassul, mangkobah. Hadirin hadirat ikhwan akhwat rahimakumullah. Daramang sadayana ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah. Kita semua di tempat yang mulia ini mendapatkan anugerah tak terhingga, pilihan Allah yang tak terhingga yang Allah kasihkan kepada kita. Dengan hidayah dan taufiknya kita dihimpun di tempat yang mulia ini, Masjid Agung Syekh Puro, salah seorang aulia Allah di antara min auliaillah yang musalsal beliau sampai Rasulullah. Bapak dan ibu dipilih oleh Allah digabungkan di tempat yang mulia ini untuk sama-sama bertekuk lutut di hadapan Sang Pencipta, mengakui kemahaesaan Allah dan kemahabenaran Allah, menunjuk pilihannya sebaik-baik makhluk yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk bapak ibu yang dipilih di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan semuanya diberkahkan kesehatannya, diberkahkan rezekinya,
diberkahkan ilmunya, diberkahkan putra putri soleh solihah berakhlak mulia, dan diberkahkan ibadah taat zikir syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan kita secara jasadiah basariah, tapi syariat nur ajarannya ila yaumil qiyamah. Bapak dari radius hijrah saja 1442, Bapak yang ada di tempat yang mulia ini, Bapak Rahmat sebagai pimpinan LDTKM, dan bapak-bapak yang lainnya, para masyayikh, para murabbi, ikhwan akhwat, dipilih untuk dipaketkan bersama Rasulullah di tempat yang mulia ini melalui amaliyah yang diamalkan Bapak, yaitu Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah yang musalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ini dari jihad maulid, yaitu apa? Waktu dilahirkan. Kina walada yalidu wiladat. Maulid isim zaman, waktu dilahirkan. Ada juga maulud, yaitu yang dilahirkan. Mana saja yang kita sebut, insya Allah makna tujuannya baik, benar. Muqaddarahnya, takdirul kalamnya, tujuan Bapak yang mulia ingin mengekspresikan rasa cinta Bapak Ibu semua melalui manaqib khotamah sekaligus maulid Rasul. Maka ingin sekali kita yang jauh panggang dari aku, dari perbuatan, dari keikhlasan apalagi, tapi kita tetap ingin diakui sebagai umat beliau, yang akhirnya di dunia bersama-sama tetap dalam syariat agama beliau, di akhirat bergabung bersamanya di surganya di hadapan Allah Azza wa Jalla dengan ridho, rahmat, ampunan dan kasih sayangnya. Mudah-mudahan Allah memberikannya kepada kita, amin. Tapi tanda dohir Allah telah mentajalikan, Allah telah menjelaskan, menggelarkan, membuktikan kepada Bapak bahwa tempat yang mulia ini Baitullah, masjid, tempat sujud pada Allah. Bapak berkumpul niat karena Allah, yang dibacanya pun juga kalimah Allah sesuai perintah Allah. Fa'lam annahu la ilaha, itulah yang dititipkan, ditugaskan kepada semua anbiya wal mursalin dan disempurnakan oleh baginda agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalimat intinya adalah itu yang diucapkan dan yang diingatkan supaya menjadi perbuatan dasarnya itu. Maka apa-apa yang di dalamnya karena Allah mesti kekal. Maka nalillah yabqa, apa-apa yang di dalamnya ada karena Allah yabqa, kekal. Wa makana fi ghairillah yafna, dan apa-apa yang tidak ada unsur karena Allah di dalamnya hanya sampah belaka, limbah belaka, musnah, panah, tidak akan abadi. Tapi Bapak dipilih oleh Allah karena melaksanakan perintah Allah, mutaba'ah pada Rasul Allah, berkumpul di tempat yang mulia ini untuk mendekatkan diri kepada Allah dan memakai metode apa yang Allah dan Rasulnya perintahkan. Maka insya Allah yabqa, abadi, amin. Duduk Bapak, diam Bapak, berucap Bapak, semuanya tercatat dalam keabadian, amin. Bahkan benda-benda yang ada dalam tempat yang mulia ini, yang Bapak duduki, benda mati ataupun benda hidup, mereka akan menjadi saksi di hadapan Allah bahwa Bapak seorang hamba yang mentauhidkan Allah, amin. Itulah yang kita patut syukuri di hadapan Allah. Oleh karena itu mari kita merasakan, mengekspresikan rasa syukur pada Allah dengan apa yang Rasul Allah contohkan kalimahnya. Mari insya Allah tidak akan asing
nanti Bapak sudah sama-sama sudah paham dan Ibu juga sudah sama-sama paham. Mari kita sama-sama ya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rasulullah bersabda, tuba liman ro'ani wa amanani wa tuba liman ro'a man ro'a man ro'a man ro'ani wa amanani. Beruntunglah orang yang melihatku dan iman padaku. Bagaimana bagian orang Karawang? Kapasihan teh eta hadis, kapasihan. Margi manten ngajelaskeun deui. Wa tuba liman ro'a man ro'a man ro'a man ro'ani wa amani. Banget bagja, banget beruntung jalma-jalma anu ningali, kanu ningali, ningali teras gitu. Kanu ningali ka Kangjeng Nabi bari iman ka Kangjeng Nabi. Saha nu kitu? Insyaallah ibu bapak di Masjid Syekh Qoro ini bagianana. Amin. Hiji pilihan Allah. Bapak ibu tetepang sareng Rasul Allah, tapi begitu nampak nyata kebenaran Rasul Allah dalam semua sabdanya. Ek teu kahartiku akal kumaha di dimensi ilmu fikih bener ka tidak karasana. Leres Pak? Miwarang abdas. Akal yang mana akan menolak? Dengan membersihkan muka, tangan, kaki, kepala. Dan energinya benar-benar ada. Sungguh Rasul Allah memerintahkan berwudu bukan karena nafsu untuk mendirikan diri, untuk mempowerkan diri, untuk mengangkuhkan diri, tapi Rasul memerintah wudu maslahat manfaatnya untuk umat menuju Allah. Amin. Satu. Padahal di Mekah sesah cai. Tapi Rasul memfatwakan bersabda harus banyak mandi wudu. Mandi sunat ataupun mandi wajib. Betul po? Betul Pak? Maha benar Allah telah menunjuk Rasul. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Dinikmati ku Bapak Ibu. Dimensi tauhid Rasul ngajarkeun ka bapak, Rasul ngajarkeun ka ibu. Kumaha? Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Tasdikul qasdi sihatul aqli, sok benerkeun tujuanana, sehatkeun akidahna. Naon nu dicana ku Rasul? Intina ibu bapa kudu iman ka Allah, dat anu laisa kamitslihi syai'un, anu hiji oge teu aya nu ngabandingan Allah. Dia Maha Kidam, Dia Maha Bako, dan Dia Maha Absolut, tidak bisa diintervensi. Kekuasaannya, kemahabesarannya,
kemahasempurnaannya hanya Allah. Masuk karena akal hamba yang berakal. Dimensi tasawuf, rukunnya, rukun agama, iman, Islam, ihsan. Masuk anta budallahu ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yara. Anjeun kudu ibadah ka Allah seakan-akan anjeun ningali kadat Allah. Lamun anjeun teu acan tiasa ningali kadat Allah, atuh yakinkeun ku anjeun yen Allah tetap maha ningali. Kanu gaib, kanu batin, kanu gaib, kanu dohir. Itu semuanya masuk logika. Apalagi menjadi hidayatul aql. Masuk, dibukalah kitab-kitab Allah berdasarkan firman Allah yang disabdakan Rasulullah, Al-Quranul Karim, maka masuk, maka menjadi fitur. Dalikal kitab la raiba fi hudal lil muttaqin. Maha benar Allah memilih Rasul Allah. Oleh karena itu nikmati kita. Sok sambungkeun ku urang. Luar biasa dina bulan Maulid Rasul ieu tanamkan kecintaan urang ka mantenna. Yakin kahartiku akal agamana. Yakin kahartiku akal perintahna. Keur nyalametkeun urang, keur ngabersihkeun dohir urang, keur ngabersihkeun batin urang, keur ngabersihkeun keyakinan urang di hadapan Allah. Maka firman Allah di surah Muhammad ayat ke-19, fa'lam annahu la ilaha eta. Bapak Ibu, lamun ayeuna ku Allah dihaturkeun bahwa Rasul nyangan Bapa bertemu di payun Bapa ayeun pisan. Renung ayeun pisan aya di payun Bapa, bade kumaha Bapa, kerinduan Bapa, kecintaan Bapa, keimanan Bapa pada Allah dan Rasul, bade kumaha sikap Bapa, bade nyarios kumaha. Sulit untuk dikatakan, sulit untuk dipikirkan. Memang kerinduan seorang salih, muridin-muridan yang mendaki, meniti, menuju ilahi Rabbi melalui Nabi, hanya air mata yang akan menjawab dalam pikiran Bapa. Betul Pak? Itulah keagungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumargi kitu pidauman tenang dina salah sawiat ayatna dina Al-Qur'anul Karim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Lamna lam ibtida qad harap tahqiq mayunan fi ilman kan tuluy dituturkeun kunaon jar majrur fi Rasulillah. Maka laqad kana yakin temen lamun rek dibahasakeun mah eta teh Allah sumpah takdirul kalam lakna lam ibtida demi keagungan kaula gitu lamun ceuk bahasa demi biijati wa jalali demi kemuliaan kaula keagungan kaula yakin temen mangga bener-bener geus aya pikeun aranjeun kabeh di diri Rasulullah uswatun hasanah suri tauladan. Rek dagang, rek tani, rek di kantor, rek keur ka mana gerak ibu posisi bapak madom ka Rasul Allah. Mesti bapak di dunia bahagia, mesti bapak di akhirat abadi langgeng bahagia. Amin. La ilaha sabab naon diungkapkan ku para pecinta Rasul anu ngarang Burdah Al-Barjanji Mirqatul Mahabbah atau napi Mirqatul Mahabbah, berbagai ungkapan-ungkapan syair kecintaan karena telah menggelora dalam jiwanya rasa keimanan dan kecintaan yang ingin mengekspresikan kepada sang penghulu yang istimewa. Kumah bahasa rupi-rupi
Mantena sabab naon dina dirina. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhkurunallaha fi kulli ahyani. Kabuktosan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikir ka Allah dina sanes kanten kaayaan. Dihina eling ka Allah, dipuji eling ka Allah, diembargo tetap eling ka Allah. Waktu di jurang siin, waktu hijrah eling ka Allah, waktu perang Badar, perang Uhud, perang Hunain eling ka Allah. Maka fi kulli ahyani yadhkurunallah. Mana barangna kan gitu. Berbagai para ahlullah, para aulia Allah, ulama ubillah, ulama ul ilmi mendefinisikan, memberikan teori sesuai dari firman Allah dan Rasulnya, ungkapan-ungkapan kecintaan mereka lewat tulisan, artikel, lewat manuskrip, bahkan berbagai kitab dimuallifkan oleh para ahlullah, para ulama ubillah ataupun ulama ilmu. Di samping semuanya baik, di samping semuanya dapat dipahami, dimengerti, tapi kadang-kadang mana barangnya belum diberikan. Melalui metode Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah dan tidak mendiskriminasi kepada penemuan-penemuan yang lain, betapa indahnya semua yang telah dirangkaikan oleh para kekasih Allah, berbagai ungkapan-ungkapan kecintaan. Dongkap Firdaus Syekh Sultan, pengalaman Syekh Sultan anu musalsal tetap dari Rasulullah sampai kepada Rasulullah, dihaturkeun barangna ta ucapkeun ku anjeun fa'lam annahu la ilaha. Semua para wali sama dihaturkeun deui dimensi Naqsabandiyahna ta barangna tetepkeun dina qalbun bapa, tetepkeun dina qalbun ibu, tetepkeun dina eruh bapa, dina jiwa bapa, sangkan di mana wae bapa posisina kabawa marengan eling ka Gusti. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di waktu kaya ingat Allah, di waktu miskin ingat Allah, di waktu sakit ingat Allah, di waktu sehat ingat Allah. Fi kulli ahyan. Mari kita sambungkan kepada wasilatun bainana wa bainallah. Karena perantaraan kita dengan Allah, beliaulah mursyid awal. Sampailah kepada mursyid yang membimbing kita, Sayyiduna wa mursyiduna Syekh Ahmad Sahibul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu anhu. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di waktu sehat ingat Allah, di waktu sakit ingat Allah, di waktu dipuji ingat Allah, di waktu dicaci ingat Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. La
ilaha eta. Lamun bapa zikir ka Allah, keur bingung keur bungah eling ka Allah, dibingung bungah bapa mesti diabadikeun ku Allah. Amin. Bapa bingung dikir ka Allah, ibu bungah dikir ka Allah, bungah bapa bingung ibu di rahmat Allah. Bapa bingung, ibu bingung, lali ka Allah. Bapa kaya, ibu kaya, lali ka Allah. Kaya bapa, bingung bapa, dila anak Allah. Itulah dua di alam dunia. Dan kesananya pun juga dua. Akibatnya dua, neraka surga. Akibatnya lebih ditensikan dalam makrifat, perspektif makrifat. Ridho apa? Bendu, Adam. Dua, selalu dua. Maka Bapak dengan sukarela datang ke sini, menyerahkan tenaga, harta, pikiran, ilmu, atribut, karir apapun, tetap bersimpuh di hadapan Allah. Ingin mengikuti Rasul Allah. Karena sadar di dunia ini hanya sementara. Karena sadar di dunia ini tidak abadi. Sehebat apapun kualitas keilmuan kita, kekayaan kita, kepopuleran kita, kehebatan kita, tetap fana. Walaupun Bapak memiliki uang triliunan dolar, tapi Allah tidak menggerakkan hati Bapak dalam iman, Islam, ihsan. Apa yang mau dibawa? Berakhir. Apakah dunia yang meninggalkan duluan? Apakah Bapak yang meninggalkan dunia duluan? Pokoknya yang jelas tidak akan bersama. Tapi jiwa Bapak, ruh Bapak, kecintaan Bapak terbersit, lalu merekah, kumerem ke Allah dina jiwa Bapak. Sungguh itu yang akan menjawab di hadapan Allah. Dan sungguh itu yang akan diabadikan oleh Allah. Amin. Di sisi Allah. La ilaha didinya bagi. Maka pantas atuh Kangjeng Nabi dibacakeun dina Al-Barjanji, wasumi'a fi sulbihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala wa labba. Sareng ka kuping dina lebet tulang rusuk, tulang sulbi Kangjeng Nabi sapapaosna dakarallaha ta'ala walabba. Dakarallaha eling ka Allah walabba sareng talbiyah. Talbiyah naon? Kualitas eling ka Allah. Labbaika wa sa'daika. Ruh dan jiwa kerinduan menuju Allah selalu menyertai Nabi. Maka sudah tidak disesakan dirinya pun hanya untuk Allah, kecintaannya hanya karena Allah, ketakutannya hanya karena Allah, sandarannya. Mudah-mudahan Allah menggabungkan frekuensi kita bersama frekuensi Rasulullah SAW. Amin. Karena di sana kebahagiaan, karena di sana keagungan, dan karena di sana adalah keabadian. La ilaha. Apalagi Bapak dan Ibu sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul pilihan Allah sebaik-baik makhluk. Bapak sebaik-baik umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Aranjeun kabeh teh pangsae-saena umat anu diakui ku Rasul-Rasul Allah. Bahkan Nabi Nuh alaihi salam nyuhunkeun kakiatan ti Bapak, nyuhunkeun kakiatan ti Ibu. Karena memang Kangjeng Nabi Muhammad diakui oleh semua anbiya wal mursalin bahwa Nabi Muhammad adalah sebaik-baik makhluk Allah. Bahkan Nabi Muhammad sebaik-baik utusan Allah. Mereka pun mengakui dan bangga dengan hadirnya Nabi Muhammad SAW sebagai penutup para anbiya wal mursalin. Maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Muhammad teh lain bapa ti seorang laki-laki
tapi Muhammad teh utusan Allah. La ilaha tos asbabun nuzul nama eta mah tentang pernikahan Nabi Muhammad ka Sayyidatina Zainab anu tiras Zaid bin Harisah diangken anak angkat ku Kangjeng Rasulullah. Tapi sabada cerai ti Zaid bin Harisah waktu sarita populer Zaid bin Muhammad sabab di anak angkat dijantenakeun anak angkat Kangjeng Rasulullah. Maka ku Kangjeng Nabi Muhammad Sayyidatina Zainab ditikah lain karena semata-mata nafsu belaka sebagaimana dituduhkan orang-orang sekuler ateis. Tapi Kangjeng Nabi Muhammad nikah ka Sayyidatina Zainab untuk menjelaskan hukum bahwa anak angkat dan anak asli status hukum paroidnya beda. Jadi yang namanya anak angkat tetap anak angkat, yang namanya anak nasab asli itu. Nah, maka walaupun resiko apapun karena Nabi Muhammad ucapannya, tindakannya, apapun yang diperbuat oleh beliau semuanya adalah berdasarkan wahyu dari Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidak mengucap Muhammad apa yang diucapkan oleh Muhammad kecuali wahyu yang datang dari Allah. La ilaha. Kitu Bapak Ibu sadayana. Ek teu bangga kumaha Bapak Ibu lamun dinikmati ku iman. Engke di poe mahsyar teh urang teh arak-arakan milari Nabi Adam ribuan tahun nyuhunkeun pitulung leres. Tapi sur Nabi Adam mana mungkin kaula bisa nulungan ke anak-anak kaula ieu nu loba sakieu miliaranan. Kaula ge na ieu teh waktu ayeuna teh dihampura atawa napi moal. Sabab Allah parantos ngalarang urang mambuah holdi tapi kaula tetep kagoda ku iblis. Nah kaula dihampura. Ieu dimensi satu dimensi untuk taklim maksudna ngadidik. Lain Nabi Muhammad sanes Nabi Adam berarti pendosa sanes. Hakikatna mah tetap pilihan Allah. Ngan kangge contoh. Tuh sugan cik Adam sur Nabi Adam pilari Nabi Nuh alaihi salam. Maka teras bermiliar-miliar tahun ataupun jutaan tahun menelusuri mencari Nuh alaihi salam sadayana umat. Mohon pertolongan di yaumul mahsyar an poe kacida weritna kacida gempeurna jeung kacida luar biasa huru-hara. Bari di alam kalangkungan dongkap ka Nabi Nuh alaihi salam. Kumaha sur Nabi Nuh? Wahai anak Adam sadayana, berarti anak kaula oge ieu kabeh. Kaula ge teu bisa nulungan. Isin ku Allah. Kahayang manulungan aranjeun kabeh mere syafaat. Ngan isin ku Allah kumaha? Dipayuneun Allah. Kaula diperintah ku Allah kudu la ilaha jeung anak-anak kaula pidawu Allah ku angkusakum wa ahlikum nar. Pelihara diri anjeun jeung keluarga anjeun. Tapi ternyata anak kaula Kan'an cik kaula ya bunariyabkab ya bunayyarkab ma'ana. Hei anak ama hayu urang bareng di parahu ama. Parahu ama ngahajanyeun lila-lila hayang bareng jeung anak jeung umat. Tapi ternyata anak ama teu milu kana parahu ama. Parahu dimensi dohir beliau dalam menciptakan dari tangan beliau. Dimensi tauhid, dimensi tasawuf, dimensi syariat agama Allah yang dikatakan parahu bahtera adalah la ilaha. Ku kaula diajak la ilaha illallah Kan'an keukeuh wae rek menta tulung ka gunung ka pepohonan nu lain-lain padahal eta makhluk di waktu harita banjir anu teu aya tandingna dahsyat. Ku sabab kitu kaula teu sanggup jig tuh datang ka Nabi Musa. Nabi Musa ge kitu ngawaler kaula teu sanggup. Kaula boga dosa di hadapan Allah fungsi nyabok kurang kibti dugi ka maut. Padahal hari tujuan kaula mah memang hari kamisah. Ngan duka ieu teh ditampi taubat kaula kawan. Jitu dongkapan Nabi Isa alaihi salam. Ti Nabi Nuh Nabi Ibrahim heula nya. Nabi Ibrahim sur Nabi Ibrahim ge sami teu sangem. Kumaha teu sangemna nyeta ari Allah marentah kudu la ilaha ka kaula.
ari bapak kaula kalah nitah ngajual berhala pateko atuh patoja iya. Walaupun kaula teh percaya, tapi iya bapak kaula teu milu ka kaula, teu milu kana la ilaha. Tuh ka Musa, sakumaha tadi Nabi Musa teras nuduhkeun deui ka Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa pun gak mau, aku malu di hadapan Allah. Karena pasca aku meninggalkan bumi ini diangkat oleh Allah ke langit keempat, maka orang-orang mempertuhankan aku, menganggap children of God, bahwa aku adalah Tuhan. Aku malu di hadapan Allah. Padahal aku adalah hamba Allah, abdullah. Cuma dipilih oleh Allah, diberikan wahyu menjadi Rasul Allah. Malu aku di hadapan Allah. Oleh karena itu, coba datangilah Nabi terakhir, termulia, yaitu Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka semuanya menuju Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad bersujud di hadapan Allah. Akhirnya turunlah syafaatul uzma. Mudah-mudahan urang kapenat. Amin. Nuneh nyikeunana amin. Nah, nu kana neraka kana neraka, nu kana surga kana surga, keputusan. Karena terlalu berat. Mari kita raratkeun ka diri urang. Bahkan dalam salah satu keterangan, Nabi Nuh dipanggil oleh Allah, yud'a Nuhu yaumal qiyamah fayuqalu lahu. Dipanggil Nabi Nuh dina poe kiamah, teras ditaroskeun ka Nabi Nuh, saha nu narosna hadirat Allah azza wa jalla. Ini bahasa manusia ya, bahasa kita, bidairatil lisan wal akli gitu, daerah lisan jeung akal. Itu yang dibahasakan secara manusia. Hakikat kalamullah hanya Allah yang memiliki, dan pilihan-pilihan Allah yang akan paham. Lalu Nabi Nuh ditanya oleh Allah, hal balagta, apakah engkau telah menyampaikan risalah kerasulanmu tentang aku? Tiada Tuhan melainkan aku. Innani anallahu la ilaha illa ana. Tidak ada lagi Tuhan melainkan aku. Pak Budi, maka sembahlah aku. Wa aqimis sholata lidzikri, dan seterusnya. Fayaqulu, Nabi Nuh menjawab, "Na'am ya Rabb. Aku telah mengucapkan dan aku telah menyampaikannya pada kaum-kaumku ya Allah. Allah, Engkau Maha tahu tentang keadaan." Nah, ini bukan berarti Allah tidak tahu ya. Ini hanya pendidikan bahasa-bahasa yang luar biasa. Fayud'a qaumuhu fayuqalu lahum. Lalu ditanya lagi kaum Nabi Nuh oleh Allah di hari kiamat. Firman Allah, hal ballagakum, hal ballagakum. Wahai kaum Nuh, kaum Nuh semua ini, apakah kamu telah mendapatkan ataupun dia Nabi Nuh telah menyampaikan kepada kamu? Dasar nu kafir jeung pengkhianat dipayunna hadirat Allah arek nipu bade ngaruksak Nabi Nuh alaihi salam. Padahal Nabi Nuh parantos ngadugikeun, tapi tetap mengingkari. Kumaha saur kaum Nabi Nuh? Payaquluna ma atana min nadirin, ma atana min nadirin wa ma atana min ahadin. Ya Allah, tidak datang kepada kami satu utusan pun, dan tidak datang kepada kami yang memberi peringatan. Tidak datang kepada kami yang memberi peringatan, dan tidak datang kepada kami satu utusan pun. Ngabobodo kan kaum tek musyrikin. Terus kumaha Kangjeng Nuh? Tos nyarios kitu. Lalu Allah berfirman lagi, fayuqalu li Nuhin. Terus Allah ngahaturkeun firman, ditaros deui Nabi Nuh alaihi salam, ditanyakan lagi kepada Nabi Nuh alaihi salam, ma yashhadu laka, ma yashhadu laka. Naon Nuh nu rek dijadikeun saksi ku anjeun, jeung saha nu rek dijadikeun saksi ka anjeun? Ma yashhadu. Kumaha saur Nabi Nuh? Fayaqulu, teras nyarios Kangjeng Nabi Nuh, Muhammadun wa ummatuhu. Kangjeng Nabi Muhammad sareng umatna Gusti nu bakal janten saksi kangge abdi.
bahwa abdi tos ngadugikeun risalah Gusti, kewajiban ti Gusti, bahwa abdi tos ngadugikeun la ilaha matak pantes pidau Kangjeng Nabi Muhammad afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Saha umat Nabi Muhammad, ari bapak umat siapa? Ibu umat siapa? Umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan yang akan didatangi para anbiya wal mursalin, yang diakui umat pilihan, yang diakui umat yang adil, yang diakui umat terbaik dari semua umat. Sakumaha pidahu Allah di surah Al-Baqarah ayat ke-143. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Jeung nya kitu kaula ngajidikeun anjeun, hei umat Muhammad, umat wasaton, umat penengah, umat pilihan. Amun dina tafsir Ibnu Katsir, wasaton umat pilihan, umat yang adil, umat yang terbaik. Wah banyak pokoknya berbagai para mufassirin. Sok renung kurang sebagai umat terbaik yang kapasitas umat Muhammad akan dijadikan diangkat saksi oleh Allah untuk membenarkan para anbiya wal mursalin. Coba ini tapi kumahanya ya bisa jadi gitu kan Bapak Ibu kan masih bingung dalam logika kumaha. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Jeung rasul bakal jadi saksi keur aranjeun. Saha rasul dinya maksudna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok thariqahkeun la ilaha latifatul qalbi eta kaadaman. Ibu panggih Adam kudu di dunia keneh naon dibawaku Adam anu janten sababiah Adam ditampi tobat mangga sanak ange ku bapa jeung ibu sebagai umat Muhammad. Amin. Naon? La ilaha abus kadaman latifatul qalbi anu didinya aya kekuatan naon? La yas'ani ardi wala samai, teu nyukupan langit kaula jeung bumi kaula, walakiyas wa wasa'ani qalbul mukminin, tapi nyukupan keur kaula hatena jalman iman. Didinya kaadaman sok setempel kunaon dzikrullahi akbar. Patalaqqa Adam mir rabbih bi kalimatin fataba alaihi. Sabada nampi talqin Nabi Adam, nampi pelajaran Nabi Adam beberapa kalimah naon intina? Kalimah la ilaha fataba alaihi. Maka nabi taubat Allah ka Kangjeng Nabi Adam. Kula ilaha nu diucapkeun jeung nu diingetkeun. Tos ibu sareng bapa di Masjid Syekh Kuro nyarengan Adam di dunyana, insya Allah moal miliaran tahun milari Adam di akhiratna. Datos sareng di dunyana bakal sareng di akhiratna. Amin. La ilaha tuluy kanuhan bahtera Nuh pun diperintah untuk menyampaikan la ilaha. Ibu bapak mengamankan, melestarikan, mudah-mudahan sampai kepada mengakhlakkan. Amin. Seperti anbiya wal mursalin. Itulah jadi satu sama lain digabungkan. Channel dan frekuensinya di dunia digabungkan lagi channel dan frekuensinya di akhirat, maka pantas akan dijadikan saksi untuk kebenaran para anbiya wal mursalin menyampaikan kalimah la ilaha, amalkan. Lalu keibrahiman yang meluluh lantakkan patekong
di masa Ramses I, yaitu Numrud. Bapak pun ikut ke Ibrahiman. La ilaha. Tepang di dunia, tepang di akhiratnya. Amin. Ini maaf, perspektif tasawuf ataupun thariqah. Keyakinan yang sama akan sama bertemu menuju dengan yang sama. Amin. Lalu latifatus sirri wilayah Musa alaihi salam. Tegas karena Allah, lembut karena Allah, wani karena Allah, sieun karena Allah. Musa alaihi salam kalimullah. Maka di ibu pun dihidupkan, di bapak pun dihidupkan. La ilaha. Yang tidak diucapkan kemusaan, yang tidak diucapkan keibrahiman, keenuhan, keisaan. Dan berlabuh di Latifatul Ahfa. Di Latifatul Ahfa di dia tengah dada aya naon? Aya Nur Muhammad. Anu sadayana mursalin sareng anbiya sareng mursalin min nuri Muhammadin, dari nur Muhammad. Min nuri habibika, dari nur kekasih engkau ya Allah. Bahkan semua alam, sebelum alam diciptakan semuanya, maka nur Muhammad yang paling dahulu. Betul Pak? Laulaka ma khalaqul aflaq. Itulah nur Muhammad. Min nuri habibika, min nuri Muhammadin sallallahu alaihi. Nungesianana naon? Latifatul Ahfa, ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Yakin nyahona, yakin ningalina, yakin nyatana. Saha nu yakin nyahona teh? Ruh jiwa Bapa. Saha nu yakin ningalina teh? Ruh jiwa Bapa, ainul basiro, anu mawa kana ainul basor. Ad-dohir al-batin Allah. Ad-dohir Allah, al-batin Allah. Maka hu annal haq maujudullah. Maka la maujuda illallah. Geus mulai kana perspektif thariqah. La ilaha. La ilaha illallah, la maujuda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Musahada, muayyana, mahabbah ma'rifat dina qalbun jiwa Bapa. Geus ngalimputan ku bi kuwati dikrillah, ku kakuatan eling ka Allah anu akhirna fi'lul qalbi ma'rifatullah, gawe hate Bapa mengenal Allah, maka kadituna terus merilai kepada ruh yang akhirnya ruh Bapa daukiyah merasa rindu Allah. Amin. Merasa cinta kepada Allah, merasa yakin bahwa Allah Maha ada. Nempo naon bae nu dohir teu kabobodo. Nempo gunung, nempo laut, nempo bintang, nempo bulan, nempo panon poe, malakas parat hate Bapa kana maha ayana Allah. La maujudail ad-dohir al-batin sakabeh perkara nu batin. Malaikat Allah barjah mahsyar poe kiamah, surga neraka nampak jelas pikeun ahli hakikat ma'rifat. Amin. Sabab hate geus teu bisa ngabalieur ka Allah. Jadi dohir batin, yakin tajalli Allah maha ayana, maha sampurna, maha kuat, maha hebat jeung maha sagala-galana. Wa fi kulli syai'in tadullu lahu ala annahu wahidun. Dina sagala perkara nu katingali ku Bapa, nu kakuping ku Bapa, nu karampa ku Bapa, kabeh nuduhkeun kana maha ayana hijina Allah. La ilaha illallah, la ma'budu illallah,
nadamel Allah nu ieu abdi bakti ka zat Allah. Cik nadomna kitu, cik suhudna rasa bapa sakumaha nu papirinkeun ka Kangjeng Nabi. Keur bingung keur bunga hate teu pisah ti Allah, keur dipuji keur dicaci hate teu ngabalieur ti Allah. Da di dunia sementara, da di dunia hanya transit, da di dunia ukuran jam tayang semua sudah diukur, kontrak hidup sudah ditentukan. Hayu urang cicing dina keabadian, tatkala bapa nyarande ka Allah, gerak jeung calik bapa diabadikeun ku Allah. Amin. La ilaha kadinya la ilaha illallah la maqluba illallah dipidamel kalakuan pedah parentah dat Allah. Jadi suka ridho naik sepeda henteu minder reka masjid Syekh Kuro khotaman manakiban plus mauludan karena sejatumut patuh ngabuktoskeun hamba dipayungeun Allah. Amin. Naik mobil mewah, pedah luhur jabatan, pedah luhur kakayaan, teu matak ngabudugdug teu matak sombong jeung takabur, da apal kana kulak cangem diri bahwa hirup jeung paehna susah jeung bungahna al-mudabbirna Allah nu gaduhna. Mana kudu disombong? Rek mana nu disombongkeun? Kabeh diatur ku Allah. Bahkan urang amanah ti Allah dina sehatna, amanah ti Allah dina keur kayana, amanah ti Allah dina keur pinterna, amanah ti Allah dina keur kuatna, kabeh malulu pedah parentah dat Allah. Lamun dikir geus nyamuang dina kolbun terus tembus kana ruh, akhirna bakal muka kana sir rahasia. Lamun dibukakeun dina rahasia sagala perkara malulu mantenna nyalira nu maha gaduhna nu maha sagala-galana nu maha ayana nu maha jelas nampak teu bisa dibaliurkeun. Majagol basar wa matago. Waktu Kangjeng Nabi Muhammad Isra Mi'raj teu bisa ngabalieur tina naon-naon nu ditingali. Hate bapa ge ka Muhammadan bakal kitu bageur di mana geus nerakam eling ka Allah dina qalbun bapa dina jiwa bapa dina rasa bapa mal bisa ngabalieur ti Allah. Kusabab kitu moal aya nu wawuh kana bohong jeung jujurna diri iwati diri. Kusabab kitu rek saha nu ngubaran diri nah rek ngandelkeun ka tatangga, rek ngandelkeun ka baraya, rek ngandelkeun ka sakuliah rahayat, beda nyawa beda raga. Si horeng anu wawuh kana diri iwati diri. Kusabab kitu ieu diri ubaraneun diri. Da karasa loba salah dibanding soleh, loba maksiat dibanding taat, rek kusaha diubaranan lamun ku diri. Leres Pak? Kusabab kitu ya'ti wala yu'ta sul Imam Maliki datang bageur ulah didatangkeun. Ari datang beda aya niat didatangkeun malah ka mana meuni abus tikatuhu kaluar ti kenca. Maka ngalangkungan datang bapak niat nu bapak di dieu mudah-mudahan dikir bapak tina dikrul hasanah jadi dikrul darajat. Amin. Jadi dikrul mahabbah wal ma'rifat. Amin. Anu berarti bermakna kangge diri bapak jiwa bapa diri abi jiwa abi sadayana kacana karau kupangku kumaha agungna akbariyahna dat Allah kalimahna dikrullahi akbar la ilaha. Tos kitu dibuka ku Allah muka sapatul yakin terbuka keyakinan. Entos geus terbuka keyakinan bapa nadartu rabbi bi aini rabbi ningali bapa ka pangeran bapa usaha ku anugerah Allah. Maksada ini Rabbi lain ku cara urang dugina ka Allah, lain ku cara ulang jeung ikhtiar urang mah meroses we tumut patuh kana pidauh mantenna surah Allahna fa'lam annahu la ilaha ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira ataupun padkuruni adkurkum bapak meroses melalui thariqah dina Islam akidahna sunnah wal jamaah. Amin. Anu mutabaah ka Rasulullah anu selalu diperingati maulidur rasulna dan selalu
dihayati dan diikuti petunjuknya dan perilakunya. Mudah-mudahan ku Allah diaturkan kegiatan ka urang sadayana. Amin. La ilaha illallah, la maqsuda illallah, dipidamel kalakuan malarido nadat Allah. Nyamung teh nyamung. Ilahi antamak sudi waridho kamak lubi a'tini mahabbataka wa ma rifataka. Rupina sakitu panginten dina hidmah ilmiah nama mung panginten eta mah urang teraskeun kana diajar dikir, urang sasarengan teh anu maksad panginten urang sasarengan nyaeta ngalakuan talqin dikri. Mung sateu acana mudah-mudahan eta tausiah sing manfaat kami abdi manfaat kami sadayana. Saterasna Allah parantos nepangkeun di Masjid Syekh Qura, Masjid Salasawiyah Aulia Allah. Mudah-mudahan urang di surga mantena sareng-sareng manten jaga. Amin. Di surga Allah disarengkeun sareng ieu anu dinamian Masjid Syekh Qura. Sareng wali Allah. Kalayan disarengkeun sareng guru-guru urang. Amin. Disarengkeun sareng ibu rama urang. Ayeuna Allah parantos nyarengkeun di tempat anu mulia ieu, mugi Allah nyarengkeun deui sareng guru-guru urang, ibu rama urang, putra-putri cucu cicit urang sareng dunungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha kitu sateu acan talqin dikri urang sholawat heula ti duang sulan di barakah. Mudah-mudahan we ku Allah disarengkeun di dunia, disarengkeun di akhirat. Amin. Shallu ala nabi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Naik tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badriyah Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.